Aduh, saladah uing tereh panen euy. Tinganangan tangkulakna yeuh. Aduh, geus sarada kieu euy. Aduh, tempo saladah urang euy. Mantep kieu euy. Tuh tomat urang ge tuh. Aing mah bobolakan tomat bisaan nya. Iduh, walaupun keur halodo tapi aing mah sadareger karena aku perawatnya dengan kasih sayang. Hihi. Aing nyawa dewe rek balik heula ah. Rek daang heula engke we sore ah. Arek nyiram ah. Balik heula ieu mah kudu daang heula yeuh. Hi, duh, lapar. Cingkuk cingger ucing ngaringkuk dinya pagar. Geunya-geunya suara urang. Deudeuh anjir. Eta polakan saha euy. Wih, meuni hade kitu, meuni seger. Anjir tomatna nya. Aduh, eta saladahna nya. Bangun ngeunah euy. Anjir, meuni harade kieu nya. Wih, wih, tika. Wow, itu punya siapa ya? Salada bagus sekali. Wow, kayaknya punya om ini ya. Hei om, itu punya selada punya om ya? Iya, tentu saja dong, Neng. Itu punya aku. Jangan panggil om dong. Aa itu loh. Oh, punya Aa? Neng boleh minta nggak? Boleh dong. Buat Neng apa sih yang nggak mau? Boleh. Tapi kenalan dulu. Siapa namanya? Oh, aku. Namaku Mumun. Oh, Mumun nyanyi saking cantik sekali. Hei, euy, ada. Iya, makan sudah kenyang, sudah sebeh. Iya, waktunya nyebor tanaman dengan kasih sayang. Iya, nyebor heula. Tapi goblok itu saha euy. Ngobrol jeung awewe di kebon dewek. Anjir, dari patuh tapi awewena geulis. Anjir, saya euy nya. Assalamualaikum. Woi. Woi. Aduh, siga. Ieu nu gaduh kebon ieu saha nya? Aduh, kan saya yang punya kebon. Oh, ente. Yang benar, Bos. Yang benar, Bos. Ente yang punya kebon ini. Maksudnya? Heeh, aing nanya. Maneh lain nu boga kebon. Punya gua dong ini kebon, bagus kan? Sia mah moal boga. Sok supaya sia mah. Kebon dewek, goblok itu kebon dewek. Ngaku-ngaku kebon batur, sia mah hirup rek kitu we. Sia mah bukukeun hirup ripuh ngaku beunghar. Awewe mah, heuh, sia usaha kehed. Bapak ya mah.